beteng ngap geus buka puasa aki-aki tenaga geus lemes edan taraweh imamna edan aki-aki maksakeun budak-budak imam edan bubar taraweh 7 aki-aki para ringsan nu 4 mah nilep beungna ini 5 nu utah balik taraweh di Garoto ditanya di jalan kunaon bah balik taraweh digotong mabok taraweh. Oh taraweh mabok bah, mabok lah kan tarawehnya dioplos goblok taraweh dioplos dikira tindeng make teh kebo kacau guys kudu aya hasil balik muludan sholat jadi ten nikmat imamna nikmat pan aya di Mekah mah geuning Bilal sok miluan ngagoak ditambah eta kanikmatan lamun salat di Mekah Masya Allah pantes ka Mekah mah haji umroh ibadah capek resikona nyawa ongkosna mahal tapi aneh nu kapok balik ti ditu mah kayak ka ditu deui sabab dibere nikmat batin ku Allah karak ngadenge adzan geus nikmat perasaan keadaan di Masjidil Haram make semprani jelema kasaredot kabeh lumpat ke masjid sieun ketinggalan berjamaah beda jeung di Cikampek jelema ngadenge adzan malah rental adan-adan molor-molor di Cikampek mah kitu aya di dieu puguh ti dieu mimitina goblok saya tengah aku sih buku salah kisia eta nu kitu ya Allah ya Rabbana nikmat ngadenge adzan Mekah Allahu Akbar Allahu Akbar kalau adzan di maktab di hotel di swalayan di pasar di pertokoan sing gerebeg lalumpatan ke masjid sieun tinggalin berjamaah nikmat aya di nu adzan kieu Allahu Akbar Allahu Akbar Istiqlal Jakarta aya di nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar ci ujung tanganan masjid tadi aya di nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar lemur jati pamajikan molototan dan nusok adan subuh gitu salaki namarina tak lamun di lemur eueuh santri di lemur eueuh pasantren riweuh syiar ibadah teu kaciri lamun di lemur aya pasantren aya santri syiar ibadahna hirup temen eueuh santri riweuhna ai subuh asa ngadengekeun festival aki-aki di jam 4 ngising gerewek di lemur astagfirullah molor mungkin mebes jawab lemur belah ditu aki-aki deui wae mangga gara-gara ruga gara kacarai kacai sakedap deui subuh mangga gara kacarai hari geus carai mare carare deui geug bae aki-aki na pikun aduh subuh di masjid opatan aki-aki kokol bedug kurung batang bisa belen cing jatuh anak muda na tampil euy hasil muludan teh salaladar budak murah sok makmur ke dia masjid amin doakeun anak urang sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal
Balik dari Nabi Adam sujud 200 tahun bari teu eureun ceurik maca istighfar hayang dihampura ku Allah ngan teu aya jawaban ti Allah. Hari doa istighfar dibaca terus aya jawaban can ayat ya Allah. Nabi Adam penasaran bangun dari sujudnya lalu matanya melek terbuka melihat ke atas tembus pandangan Nabi Adam membayangkan ketika di surga melihat tiang-tiang aras dihias kaligrafi begitu indah bercahaya. Ternyata di kaligrafi itu ada nama selain nama Allah. Ketika dibaca Nabi Adam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Rabb, dengan hak nama Muhammad yang selalu terpampang di sisi namamu, terima taubatku ya Allah. Allah balik nanya, Adam, kamu tahu nama Muhammad? Tahu ya Allah, di tiang aras selalu terpampang ada nama Muhammad dan tidak jauh dengan namamu. Kalau ada nama makhluk di samping namamu berarti itu makhluk yang paling engkau cintai. Siapa itu Muhammad ya Allah? Allah jawab, Adam, ismun min asma'i auladik. Adam, ini Muhammad nama calon putra turunanmu. Manusia ya Allah, ya mulia banget, belum digelar ke dunia namanya udah terkenal. Allah jelasin, ya Adam, Muhammad adalah manusia satu-satunya yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, mintalah kepadaku dengan haknya Muhammad, maka aku ampunkan kehilafanmu. Karena kalau aku nggak menciptakan Muhammad, aku nggak bakalan menciptakan kamu. Secara tidak langsung inilah asal muasal adanya perintah tawassul. Bisa anu nanya tawassul musyrik eueuh teu dituna eta ciri jelema bodoh teu ngaji sejarah begitu. Cek saha tawassul tadi titah Allah nu nitah tawassul. Nabi Adam yang pertama tawassul. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Rabb, inni atawassalu bihadzal walad anta ghfirli hadzal walid. Ya Allah, aku tawassul dengan nama putra turunanku yang bernama Muhammad, ampunkan aku bapaknya. Maka Allah terima taubat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir mengatakan Nabi Adam bertawassul kepada Nabi Muhammad lalu taubatnya diterima oleh Allah. Itulah asbabun nuzul, diterima, diturunkan ayat fatalaqqa adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Itulah asbabun nuzulnya ayat. Sebagian ulama tafsir mengatakan diturunkan ayat itu Nabi Adam diterima taubat setelah membacakan satu kalimat yang sangat dicintai oleh Allah, disenangi oleh Allah, yaitu menyebut nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, walaula Muhammadin ma khalaqtuk, kata Allah begitu. Kalau aku nggak menciptakan Muhammad, aku nggak bakalan menciptakan kamu. Karena Allah sebelum menciptakan apapun, terlebih dahulu Allah menciptakan nur Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Jadi yang pertama Allah ciptakan itu nur, cahaya. Setelah Allah menciptakan nur Nabi Muhammad, Allah berfirman kepada cahaya, kepada nur, ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Nur, aku ciptakan kamu dan aku kasih nama untuk kamu dengan nama Muhammad. Makanya namanya Muhammad, mim ha mim dal, 4 huruf wasilah Muhammad. Mim yang pertama maujudul khalaik bisababih, ayakna sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad hayatul khalaik bisababih, hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Mimna nu tengah Muhammad mautul khalaik bisababi, mautna sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Nabi Muhammad. Dalna Muhammad dukhulul abid ilal jannah bisababi,
masukna hamba Allah ke surga sabab Allah iya malain hulu orok lain nah natu ceng yo iyo mah hulu kobra ambon naik ngorok jabri kecekek untung tuh macok bidan mun macok bahaya baru nak kebel waspadalah aja lain nyengir mikir sih ya lamun boga anak parawan bejakeun kasih Dewi kasih Desi kasih Nopi kasih Reni kasih Lia kasih Susi lamun ulin ulah peting-peting teuing cek si Asep Barok lamun parawan ulin peting ayeuna sok loba orai liar sekali macok ngabahayakeun parawan kudu eling ieu zaman geus ti guling bukti ayeuna loba maling maling sela-sela samping ya khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli nyanyahoanan sia model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak wirang tetangga wirang kabeh sakampung kabagean warirang bau warirang bahkan lamun di hiji mah aya nu jinah henteu digerebek teu diusir hati-hati 40 suhunan kakulon kakwetan kakaler kakidul kabeh kabagian dosana ustad cicing wae kabagian sia dosana batu nu ngeunahna sia nu ripuhna hati-hati bakal ada orang sing berkah ya amin sing sarolehah ya anak orang amin sebalik deh nabi yang kita peringati manusia paling mana tanda kesempurnaan nabi teh hiji pohode can satahun sia teh karake bieu namanya selalu ada di samping nama Allah yang kedua belum dilahirkan namanya sudah tiga waktu dilahirkan Mekah gelap menjadi terang dan terang jadi yang kita peringati satu-satunya manusia paling kau begitu sempurna tak gitu bantuan lain di mataku kau begitu indah kau membuat diriku akan selalu memujamu di setiap langkahku ku kan selalu memikirkan dirimu tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cintamu. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua, hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah nabiku, kau adalah rasulku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh nabiku, kau begitu sempurna. Terima kasih. Terima kasih. 5 amplop. Polsek Melite nyawer kain. Subhanallah. Ya kan ini mah ceramahnya ceramah umum, bukan ceramah rutin. Kalau ceramah rutin itu yang wajib obatnya obat pokok yang dibahas tentang ilmu-ilmu untuk menyempurnakan ibadah sehari-hari. Dan pesertanya kalau rutinan mingguanan jemaahna eta-eta kene. Ari ieu mah disebutna ceramah syiar. Disebutina obat mah ieu mah vitamin penyegaran. Sabab dinu kieu mah nu tilok ngaji ge aya. Mantak
kudu dibere vitamin, kudu dibere bunga. Sugan ilmu asup menang hidayah, balik muludan hate kabuka geuning resep ngaji teh. Isukan aing rek rutinan. Amin. Nu kieu mah pan keur kieu mah nu tilok salat ge aya. Nu tilok salat? Oh iya. Di mana? Ah, itu. Sugan balik di dia jadi daek ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Atuh lamun ceramah umum kieu Syiah dibere serius terus. Pan kana mata lompatna. Kan jauh-jauh mamatahan nu sare. Anu teu betah pan serius wae terus ngaleos. Tinggal kursi we ngajajar. Bener teu? Tapi ibu nunggus tunduh sare heug bae ulah kaganggu. Heug bae sare teu naon. Bahkan kula resep lamun kula ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu penting. Oh, trauma aing kajadian eta. Kejadian aing trauma eta. Aing balik ceramah dengan panitia ieu berkat aing di mana eueuh. Tungtuna aing balik bae geus. Supir manyun bae. Da teu boga ongkos. Panitia na molor. Mentak wae na panitia, ulah molor. Ame teh hese aing neangan ge. Subhanallah. Hiji. Bagian pertama perkenalan ka Kangjeng Nabi. Nah dikenali deui supaya tambah kekuatan iman cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna latar belakang hukum asep aing ngayakeun perayaan muludan kieu memang geus aya ti Nabi. Maaf, ai perayaan gebiar kieu mah can aya ti Nabi. Ai perayaan jeung peringatan dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ari ieu naon kategorina? Ieu mah perayaan ngan jero na aya peringatan. Peringatan dibungkus ku perayaan. Naon perayaan teh dirayakan, disiarkan, dibesarkan. Nu teu aya diaya-ayakeun gitu kan. Tadina ge tenda panggung diayakeun. Bubar ge muludan isukan dibongkaran deui ieu. Ieu pot kembang sa dibawa ka dieu coba ieu. Pan tadina ge ieu teh. Bener teu? Apa di zaman Nabi sudah ada seperti ini kegiatan pakai tenda panggung sound system muludan dirayakan dibesarkan? Can aya di zaman Nabi. Logika sejarah atau Nabi rek nyewa tenda ke mana harita? Ai peringatan maya. Beda gitu jeung perayaan, beda. Kalau peringatan teu pakai tenda, teu pakai panggung sound system, jadi peringatan mah. Contoh, kiai beres salat Isya ngajak ka jamaah ka makmum, "Hei jamaah, ulang kabaralik. Baturan kula 10 menit di masjid. Aya naon? Kula rek macakeun sejarah kelahiran Nabi. Niat memperingati Maulid Nabi, beres tutup doa, bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mamawa tenda ka jero masjid keheureun-heureun. Nah, sedangkan memperingati, membacakan sejarah kelahiran Nabi itu bukan bid'ah. Nabi sering menceritakan kelahirannya di depan para sahabat. Bahkan Nabi memperingati maulidnya dengan cara yang lain. Cara apa? Saum sunat di hari Senin. Nabi kumpul poe Senin jeung sahabat tetuang teleueut cek sahabat, Gusti ai salira saum leres tiap dinten Senin salira saum wae leres. Aya naon Gusti dinten Senin salira saum? Dijawab ke Rasulullah, "Dzalikal yaum wulidtu." Sabab dina poe Senin kelahiran kaula. Jadi Rasul memperingati kelahirannya dengan saum sunat seminggu sekali. Itu peringatan. Jadi sejarah selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat tahun 633 Masehi, can pernah ya gebrai muludan besar-besaran seperti kia make tenda panggung, can pernah. Rasul wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari, wafat pada tahun 13 Hijriah. Can pernah ya perayaan gebiar make tenda pakai panggung, perayaan Maulid Nabi, can pernah. Kabur wafat, naik khalifah kedua Umar bin Khattab. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun, wafat pada tahun 23 Hijriah. Sempat Umar bin Khattab boga ide hayang ngayakeun muludan sabab ningali umat Islam geus mulai pecah. Cara ngahijikeunana kudu dibacakeun tarikh Nabi. Ngan teu sempat kaburu wafat Umar bin Khattab.
pada tahun ke-23 Hijriah ke sholat di Masjid Nabawi, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab dari belakang sedang sholat. Wafat Umar bin Khattab, naik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, 12 tahun jadi khalifah, wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Belum sempat mengadakan perayaan Maulid Nabi, Utsman bin Affan ningali tensi politik perpecahan Islam geus mulai merajalela di mana-mana. Akhirnya Utsman bin Affan jadi korban. Pada tahun ke-35 Hijriah terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah cikal bakal lahirnya Syiah. Dibunuh Utsman bin Affan dengan cara dimutilasi, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah. Can sempat ngayakeun perayaan Maulidan, tensi politik semakin memanas. Akhirnya Ali bin Abi Thalib wafat pada tahun ke-40 Hijriah, dibunuh oleh kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, putrana, 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas, perbedaan politik semakin memanas. Sayyidina Hasan kebel jadi khalifah, ngan ukur 1 tahun wafat, diracun ku lawan-lawan politikna. Ya, kekejaman politik terjadi tiba heula. Bisa terjadi asal kawan bisa jadi lawan, lawan bisa jadi kawan. Bener. Sayyidina Hasan jadi korban. Mentek tong aneh zaman ayeuna beda politik kiai jeung kiai ribut. Ustad jeung ustad pasia, santri jeung santri saling serang. Rugi urang umat Islam. Tepuk tangan sama kafir. Nempo umat Islam raribu. Tuh, Islam atuh kudu ditembak, tuh kudu keun cenah garelut bae. Ulah kajebak, awas. Tetap kita bersatu, amin. Silakan beda tapi tetap bersama, ukhuwah Islamnya jaga, amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Lu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi 150 Hijriah, Imam Hanafi wafat pada 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran doang kieu, make tenda, make panggung sound system, can pernah digebiarkan. Iraha mulai ayana perayaan Maulid tahun 488 Hijriah, keluar fatwa di petinggi Katolik dunia bernama Paus Urbanus II. Paus Urbanus ngaluarkeun fatwa sing saha orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris dararatang ke Palestina, ngabantai umat Islam, merebut Masjid Aqsa, merebut Baitul Muqaddas. 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas. Itu yang disebut perang salib pertama. Nah, disebut perang salib sebab tentara Inggris datang ke Palestina membantai umat Islam dengan ciri khas memakai jubah, memakai kalung salib. Disebut perang salib kahiji Islam eleh. Anu hirup nyalamatkan diri, anu nyabrang ke negara-negara sejen ngungsi. Nu lumpat ke Damsyik ayeuna disebut Syria, nu nyumpat ke Persia ayeuna disebut Iran, nu lumpat ke Baghdad, Basrah, Irbal, Irak, Yaman. Burai umat Islam. Palestina dikuasai ku Inggris. Setahun, 2 tahun, 3 tahun fatrah Islam lemah. Ningali Islam lemah, Aqsa dikuasai ku Inggris, muncullah ulama ahli Allah. Lahir di Kupah, ai Kupah teh Irak Utara. Kota letik di Irak Utara. Eta ngaran ulama Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i. Imam Sirri dengan pikiran yang brilian, cerdas, kumacarana ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut deui Baitul Muqaddas. Di carana umat Islam kudu dikumpulkan di hiji tempat, dibacakan sejarah perjuangan Nabi, kehidupan Nabi, bikin ngabakar semangat jihad umat Islam. Berarti kudu muludan momen penting dina bulan Rabiul Awal, aya hari kelahiran Nabi, arek digebiarkeun. Ngan Imam Sirri bingung mikirkeun biaya.
lamun Islam ribuan darah datang meureunang cai-cai wae mah kudu dibere ieu biaya nanti mana mulai mikirkeun biaya hese Imam Sirin yang biaya harita sabab biaya can kawin jeung Mang Dana jadi biaya teh pamajikan Mang Dana teh salakina mikir Imam Sirri inget di Irbil aya raja Islam beunghar jasa ngaranna saha Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Imam Sirri datang ke istana. Waalaikum, cek raja. Oi Syekh, how are you? Fine, thank you. Tadi aing ngapalkeun eta. Kumaha Syekh? Sehat raja. Aya naon ieu? Kula boga ide naon? Aya ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Bagus. Kumaha idena? Urang kumpulkan umat Islam ya di harapan istana lapang sekieu gedena ribuan gemahi terus urang bacakeun sejarah kehidupan Nabi urang muludan ngagungkeun Kangjeng Nabi cek eta raja cocok gali gacok cocok cek Imam Sirri cocok iya nanti mana maksudnya naon ceh duit biaya ad-dunya bid duit wa ma bid duit sakit ad-dunya bid duit gosip ad-dunya bil fulus wa ma bil fulus mampus ad-dunya bil fulus lulus nama gitu nem oge bisa dijual beli nama budakna bodoh begitu pelulusan lulus bil fulus urusan nama kepulus wae nama karak lulus benar lo baru gitu di mana ya Allah masalah naon Syekh biaya jang naon nyadu harti teh raja nu hadir bakal ribuan yo kirang bara dibere kejo mah dahar atuh cai-cai sadiaan cek raja atuh kecil urusan nu kitu mah kaula nu tanggung jawab geus jadikeun Syekh ondang kabeh umat Islam dibewarakeun umat Islam ribuan datang sakali gebiar muludan eta raja Abi Said mencit onta 500 onta kotok 5.000 kotok ayah ulin ke Baghdad ka ditu aya kotok eta ada kotok mah di mana-mana aya tuh di Mekah ge aya aya dahar kotok wae di ditu sebab beuteung Indonesia lamun teu meuli jeung daging kotok asa teu dahar jeung daging onta asa teu keuna beujit teh ya Allah ya Rabbana 500 onta ku beunghar-beungharna eta Abi Said Kaukabari urang boro-boro nyumbang onta ge eueuh boga kotok hiji ge digebahkeun sieun kadeuleu ku panitia da panitiana careuh meureunnan goblok da jelema teh lu panitia mau proposal oge wah nitahan akan tutupkan panto kudu disimak itu panitia muludan pasti tiala arif eta metan duit eta terus mah cicing sia dihareup lamun yakeun mah bejakeun can balik geus pelit ngabohong dobel dosana teh jelema budakna jadi satpam panitia datang waalaikum ceng mah aya ya budak leutik jujur tuh bisa bohong budak ngagoak cak mage can balik panitia reuwas cek emak iraha ceng biya berarti emak ya aya di dapur geus mah pelit ngabohong kanyahoan deui wah double izinna eta mah geus ya Allah ya Rabbana atuh teu boga mah teu boga we jujur doana atuh mampu ku harta sodakokeun harta teu boga tanaga sumbangkeun tanaga ge teu boga pikiran sumbangkan pikiran ge teu boga gelo aya jelema teu boga pikiran jelema gelo ngaku Islam tapi tidak peduli terhadap perkara Islam maka mereka bukan umatku kata Nabi sok ya diancam ku Nabi
man lam yahtamma bi amril muslim falaysa minna. Aduh, mudah-mudahan pengorbanan orang sing jadi saksi di pagi kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi diayakeun eta Maulid Nabi biar diirbil nyambung ka Damsyik Syria ngayakeun perayaan Maulid Nabi besar-besaran. Muncullah panglima perang Islam ternama Syekh Nuruddin Zanki. Tidinya nyambung ke Mesir. Di Mesir muncul panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Cek sapa riwayat di Mesir muludan tetanggung 7 poe 7 peting. Dengan acara apa? Dengan acara memperingati maulidnya perlombaan burdah